kamari yuk. Hayu. Mau masih pada panggo si mama. Hayu. Dagangan meni sepi kacang panjang teh, sing dae nu meuli. Teh teh itu teh jiga tukang kacang panjang di ditu we atau ka pasar yuk. Kabaraan. Allahu Akbar. Ayo naon ieu teh meni tere jantungan kieu ngararuas. Eta meuli kacang panjang sabarahaan hiji. Ih, aya seueur tuh hiji hiji nama 2.500, jadi lamun dua teh 5.000. Teh yang dua we dang mamah abi ke karunya. Ya sok pilihan pilihan pilihan. Oh ya teh duitna, duitna. Deh, milihan kacangna nu mana? Anu asak we dua tuh. Hayu. Hayu ah. Eh aratocan mari kacang panjang Iya teh. nuju teteh Kan nu aralus tah. Iya tah meni masalah. Ah, saraeta. Meni lebar. Teh atuh embohan dua. Kanggo saha atuh? Kanggo mamah abi atuh teteh. Mana dek? Teteh. Tuh jadi Ya Allah, tos nyabut. Ieu teh nuhun ya. Ieu ngomong dikeresekan. Itu aya kresekna nuju marahal euy. Eh udah tos we canak we. Abi boga pesak geus tetehnya nu. Tetehnya meni sae acan disabut kita sarae tapi balolong sae geus nya. Iya, Yuk, awang kasih mamahkeun. Hayu awang kasih mamahkeun ya teh ah alhamdulillah loba milik. Alhamdulillah. Yuk ah. Mamah, mamah. Iya, iya, kanggo mama hadiah. Nang maok sia mah meureunna. Ai tadi dek tuh tadi teh dibelikan iya, Cang. Anya kacang sakitu duit 5.000. Duit 5.000 kacang opat siki nah. Gaduh ka da si teteh nage masihan opat siki. Sabarahaan eta teh? 5 ribuan cenah keur mahal plastik. Mani kok teh 1.000-ribu acan hijina ieu teh asa teu wararani. Teuing lah cenah 25-an cenah tapi diambohan dua si tetehna teh. Nya tadi plastikan nya tadi naonan kopek. Kurang teh keur nunungan duitnya ina nah kalau dibelikeun kacang. Kacang yang naon kacang balikeun Yang deui. mah cenah masak. Masak naon? Masak kacang sakitu Ah mamah mah. Jadi ceuhil meureun dina huntu. Atuh kumaha balikeun deui yuk yuk yuk. Balikeun deui jeung moal kitu. Teteh teteh tingali geura barolong eh urang ge ah balikeun yuk balikeun deui ah. Laku euy 5.000-an ge. Teh. Nah, atuh Dek. Yeuh, ieu teh balolong inu abdi ge teu wantuneun. Balikeun deui teh. Tingali geura naon nu dagang teh. Tah nu saraya mah di belah dinya. Ku abdi ge dipilihan teh balolong kabeh. Nya sok atuh mending uikeun deui, uikeun deui. Teteh nuhun, nuhun, Sami-sami. nuhun, nuhun. Ge tadi meunang batik kalau kata kor deui. Tuh aya si Dedek. Dedek, Dedek ka dieu. Teteh, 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 ka dieu. Kumaha Dek, tiasa dikembalikeun deui? Alhamdulillah teh bisa balikeun deui kasih mamakeun yuk. Hayu. Mama, mama, Naon? Bisa dibalikeun wae deui. Naon? Si kacang nu tadi. Heeh. Terus kumaha? Abdi mah ulin we duit tentang mama. Geus, yeuh. Ulun.